dipasang di hade hade. Kumaha cenawa orin? Malar katinggalna sae. Sabab deket jeng bebe. Hiji ciri pipatur gitu cewa orin kakegetrejeng kak memu katresna asih nupah ciri ketoton den mekarna asih manehna gumulung sakujurat tentu kembang tawis asih pipatur pangjurung ati nuliu keresulam bisa nepung dipasang di hade hade malar katinggalna sae sabab deket jeng bebe. Tawi soca tilam katina kakegetrejeng kak memu katresna asih nupaheun kembang terus berem hiji ciri ketoton den mekarna asih manehna gumulung sakujurat.